diibakan, diwadakan, diuapan, diinuman, disimbutan, diketepan, mun atelen digaroan, pamun anak tedamang, indung manikeun hariwang, ate indungan ketenang, mun anakna acan damang, itu indung kanya anak, ka anak tanya batasna, dugi anak dewasana, indung telengitnya anak, indung terus ngadoana, ngadoakeun ka anakna, sangkan selamat anakna, di dunia jeung akhiratna. Tapi mun indung tedamang, anak matara haniwan, indung cerikna nyeri, tapi anak teu paduli, teu inget kana jasana, indung sakitu cabena, ngurusan ti orokna, dugikeun kageus balikna, 8 bulan kandungan, najan nyeri ngalahitkeun, diogohan digedekeun, tos dewasa ditikahkeun, ka anak cing bararisa, ka indung mulyakeun jasa, najan henteu sakumaha, minimal tong nyarikeunna, kana indung dibungakeun, hirup indung disenangkeun, cukup pasorok nyusakeun, dewasa sing ngabagjakeun, cerik indung tiap penting, demi ngurusna anak king, kajen capek teu dirasa, asal anak sare tibeurah, dimimiti anak lahir, kasusah indung haladir, dahar sare nu berkurang, demi anak nu disayang, enteu kaukur nyeselna, lamun indung tos teu aya, karna pas indung hirupna, can pernah ngajieun bagja, entah ayeuna nya anak, mumpung aya kasempatan, karasa mah teu kubatur, lamun indung geus dikubur, sairan ieu diserat, khususna pikeun nasehat, wahai dulur jeung pamugi, ieu teh jadi manfaat.